Yo guys, hari ini saya akan ngurak bersama Josandi ya. Menelusuri pesawahan. Kita lihat saja hasilnya. Belut bener atau belut beranakan tuh? Belutnya lagi beranak, bos. Kita lihat. Tarik, guys. Jangan lupa subscribe, guys. Tarik. Tarik macan. Ayo. Bisa. Mantap Jaya, hasilnya yang pertama ini perdana strike, coy. Strike yang pertama dimasukkan, diamankan ya sob, diamankan. Kita lanjut cari ikan lagi, cari ikan belut. Ambil yang deui. Keren euy. Coba yang ninggal di paling mana eta? Di bedol, Jang. Di bedol. Kita turun. Lepas deui, Bapak. Lepas. Aduh. Aing ah. Cakan deui. Loh, pasnya pemirsa, aduh. Di badol deui, dulur. Di badol lagi. Aduh. Can kabah teh orang caket keun dekat tinggal di Nagawirma di bedol. Waduh, strike deui wae, halus euy ngurek nama bangenan. Heh, strike na mantap deui wae. Galede belutna ge. Galede cenah yeuh. Cek Mang Oscar yeuh. Halus yo Mang Oscar HD wae euy, geus meunang 2. Kakarek mah bieu salengkah geus meunang di 2. HD. Urang neangan deui ah liang nu lainna. Aya doi, kakarek mah bieu geus meunang di liangna. Aduh, resok. Upanan deui lah. Di upanan heula. Lah dinya leung atina. Deket angin euy. Yo, besur. Wes. Langsung digusur. Langsung digusur. Aduh. Petik babon. Encos, encos, encos. Asupkeun, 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 encos. Lumayan. Itu udah itu.
Leso coy. Baiklah, detik kene soalna. Mang ide ning.